barang kebo atau kurang sedep tumbung embe tumbung kebo eta layanan teu jorok teu naon lamun ka jelema kakarak jorok pira kurang dieu sok ngomong dia coba aing menta eta kebo naon atuh etana atuh naonna eta rada etana bisi ceulina bisi bututna tumbungna ka dieu kan kumaha lamun urang dia boga wudu nyabak tumbung kebo pamuda nganggur pok gitu bakemah cenah begitu eta batal tah teu wuduna atuh teu batal teu naon sebab lae sadamian lain bangsa Adam ngan ketika urang geus nyabak tumbung kebo mun boga wudu wajib kukumbah sabab aya najisan kebo mah mun ngising teu ngisang jetana iyalah sato aya nafsuan akalan kebo aya akalan aya nafsuan ialah urang akal teh hiji makhluk Allah nu ditenden ku Allah di manusia nu bisa ngabedakeun mana bener mana salah mana hak mana batil mana endah mana teu endah ialah melalui akal maka lamun jelema akalna bisa mengendalikan nafsuna bisa dikendalikan oleh akal maka darajatna bakal leuwih luhur tibatan malaikat ayeuna alhamdulillah malaikat hebat tapi aya darajatna di sisi Allah nu leuwih hebat tibatan malaikat tingali para anbiya wal mursalin para hadirin eta teh leuwih mulia tibatan pan urang sok hadarat wa ila hadarati jami'il anbiya wal mursalin wal malaikatil ciri yen mulia keneh para mursalin tibatan malaikat masya Allah ulah disebutkeun Kangjeng Rasul mah tadi ku guru urang tos dicarioskeun atuh begitu Rasulullah Isra Mi'raj padahal hadirin ketika Isra Mi'raj datang ke Sidratil Muntaha malaikat Jibril malah hadir sagede manuk pieu cek malaikat Jibril ka Rasulullah Muhammad punten kaula mah nganterkeun anjeun dugi ka dieu teu aya tugas kaula untuk nganter ka anjeun Jibril teu sanggupan berhadapan langsung dengan zat Allah tapi Rasulullah kakasih Allah subhanahu wa ta'ala para hadirin ketika Isra wal Mi'raj langsung tepang jeung zat Allah subhanahu wa ta'ala anu di suatu tempat lain Allah boga tempat ngan Allah kersa jeung karep rek manggihan Rasul teh di dinya Rasul teh rek dipanggihkeun ku Gusti Allah jeung zat Allah di suatu tempat lain Allah boga tempat mun Allah boga tempat berarti makhluk ngaranna bertabrakan jeung ayat Allah laisa kamitslihi syai'un bahkan bertabrakan jeung sifat 20 mukhalafatun lil jaeta terus atuh jakar ke mulai kira ukula laju eureunana 2 menit deui wani nambahan lah ya menang urunan bari jeung hararese teh mayarna leuting tatanya uyang urang Kembang Kuning di ayah baerah nu teu lunas deui beneran dipenta muludan dipenta rajaman ayah bae tanu ngomong begitu geus rapat panitia assalamualaikum waalaikumsalam aya naon kamari penting serapat rapat tahun rajaban bari penutupan manakiban bari muludan misalkeun bari nyambut Ramadan menangkina Ki Jamaluddin ja kamari lockdown setahun menang pula masya Allah wala hadirin wal hadirat mamang nek mere moal ayeuna nu ngomong kirah ya geura pentan bae deung-deungeun engke aing mah pandeuri sampai ku ari teu mayar aya di dieu nu kitu bedil nyesek-nyesek alam dunia cek aing mending diendrin sakalian naon jelema kiai atuh ulah kan jelema nama karunya akhlakna kudu dibedil gitu para hadirin masya Allah
ketika Rasulullah SAW datang ke Sidratil Muntaha, cek Jibril, padahal Jibril malaikat sagede manuk piit, para hadirin tersanggupan malaikat Jibril, tapi Rasulullah tegar. Makanya Rasul dikumbah heula ku cai Zam-Zam. Lain Rasul teu mulia, lain Rasul teu suci, lain Rasul teu bersih, tapi Rasul dikumbah ku cai Zam-Zam. Rasul teh rek Allah teh rek ngamuliakeun darajat cai Zam-Zam. Para hadirin wal hadirat, disababkeun ngumbah Kangjeng Rasul. Nah iya, Masya Allah. Padahal itu dari Sidratil Muntaha aya keneh satu alam anu moal bisa nembus ka itu alam kecuali baginda Rasul. Nabi nu sajen eueuh nu langsung diondang ku Allah, tapi Rasulullah langsung atuh. Masya Allah, para hadirin wal hadirat. Taye, maka orang syukur jeung untung ku Allah dijadikan umat Kangjeng Rasul. Naon untung nak itu kiai miliaran keuntungan. Nabiullah Musa hayangan dijadikan umat Rasul sagede Nabi Musa. Nabi Musa dan Nabi paling galak. Saking galakna Nabi Musa, malakal maut Azrail dicabok. Doang na jawara kayak modar teman. Beneran berah, sana nyori nyabok Israel coba dia. Mungkin agak ilmu nak kulah yang lebih yang irung. Assalamualaikum, cek malaikat Israel. Waalaikumsalam. Sa anjeun atau kula Israel. Nek naon ka dia? Nek nyabut nyawa anjeun, waplok beri cabok. Kot mewek Israel. Cek Gusti Allah kunaon Israel mewek dicabok abdi jana. Usaha ku Musa atuh dia sia deui jeung salah. Nyaho Musa mah jelema kereng. Jelema kereng mah lah dikerengan deui Israel diempok-empok bujurna kan leuleus. Masya Allah, para hadirin wal hadirat. Rabbana Karim, Masya Allah. Datang deui Israel ke Nabi Musa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Leuleus Israel. Saha anjeun Israel rek naon ka dieu ka hiji sejar silaturahmi. Kadua nyanggakeun salam ti Gusti Allah. Katilu rek ngalaksanakeun tugas nyabut nyawa anjeun eta ge mun anjeun izin. Ai teu izin mah atuh kula nek balik deui jadi bisa dicabok. Ngadoa Nabi Musa, ya Rabb, cek Nabi Musa, Gusti panjangkan umur abdi. Cek Allah hayang sabaraha tahun Musa panjang umur. Cek Gusti Allah tempelkan metal dampaleungeun sia cek Allah Musa kana kuda, terus hitung bulu kuda nu katutupan ku dampaleungeun anjeun. Mun eta bulu kuda aya 3.000, maka umur sia kuaing cek Allah bakal ditambahan 3.000 tahun. Tapi Gusti kadituna maut modar kadituna mah. Kabeh bakal paeh ieu. Masya Allah, para hadirin. Oh, cek Nabi Musa engke paeh kuari paeh. Tuh, para hadirin wal hadirat, sagedena malaikat Rabbana Karim tetap mulia keneh para mursalin. Maka untung urang dijadikan umat Rasul. Nabi Musa diceritan, Gusti andai kata kaulah hirup sabada Muhammad, kaulah ngazamanan jeung Muhammad, cek Nabi Musa, hayang ulama dijadikan umat Muhammad sagede Nabi Musa nabi. Ai urang kembang kuning tiba heula geus jadi umat Rasul kudarareg. Urang jabah doang. Bararan nararak. Tapi insya Allah balagur, amin. Amin. Ya Rabbal. Kangjeng Rasul teh hadirin wal hadirat tadi cek guru urang. Masya Allah, begitu di akhirat dihudangkeun manusia pertama nu Allah dihudangkeun ayeuna ummati neangan urang terutama urang Kemang Kuning. Masya Allah, maka cek Gusti Allah Muhammad, cek Gusti Allah pintu neraka kuaing rek ditutup. Geura teangan bisi kene aya nu nyelap umat anjeun. Ulah aya nu nyesa Muhammad. Keluarkan kabeh umat anjeun. Rabbana Karim, neraka pintunya 7, surga 8, Rasul asrukan. Diungkap setiap neraka ku Rasul. Dikeruk jeung kerak-kerakna ya bisa aya umatna nu nyesa. Rabbana Karim, barang di dieu bener budak Kembang Kuning doang.
Cek Rasul sia orang mana? Kembang Kuning. Rasul kira anda kawa panas. Saya bisa taatan. Ayi, kumaha tadi ulah lo ngomong ya cek Rasul ke kawawa. Ayi lurah di mana tuh di belah sisi deket ku tereng ngobrol namanya nama. Ayi RT Pangjeron. Na'udzubillahimin. Insyaallah moal. Amin. Ya cinta manakib, ya cinta mahabbah ka para ulama. Amin. Rabbana karim. Iya saya kumaha tadi cek Rasul ngomong Rasul. Pangsi tetangga ngasuh. Ari eta cenah abdi di mana pangeulana teu ngatur kami manehna mah bus badul ti heula tuh. Masyaallah kumaha tadi ieu si abi si Islam teh atuh Islam Rasul. Sok salat Idul Fitri doang loba mana sih. Astagfirullahaladzim la ilaha illallah. Ari si osok puasa Ramadan 3 poe balik ke Siap pernah meludang nyumbang 50.000 tapi nyokot berkat 18. Ya Allah. Alu tuh alamatan ngarong tolong siapa mah. Tapi sudah Islam atau Islam, masya Allah tayi. Diangkat, kusabahat Kangjeng Ro. Iya nu dibutuhkan ku urang. Nguji ibadah urang majang jauhan atuh. Salat jasad bedi musola, hate kemana boa. Nuka gunung, nuka pasar, nuka sawah. Sholli fardhu Allahu Akbar batu ma'ina Allahu Akbar kabayang kabeh hutan. Inna sholati wa nusuki wa sujuki wa keri wa sarimi wa kopi kabarung kabeh beak diungkap. Ndak kumaha, ndak puji ibadah urang majang jauheun atuh. Bener. Salat teh pati beug. Ngaji api-ap. Sedekah pel. Maca Quran teu da. Naon arahkeun teh hirup. Rabbana karim. Masyaallah. Maka ketika umat Rasul asuk anu ibadah langsung heong blus ke surga, anu doraka ngeumeulah di neraka. Aya nu 100 tahun, aya nu 50 tahun, aya nu 1000 tahun, aya nu 500 tahun. Nah, masya Allah, kayak orang Kembang Kuning mah jabal lager kan atau paling ge 7.000 tahun. Naudzubillahi min. Masya Allah datang rah ke neraka panggil jeung singko. Cek singko hayya kamu orang Kembang Kuning. Kamu Kembang Kuning tetangga ngasuh, tetangga Kiai Haji Nazrul Adadi. Kamu orang Islam, kamu orang Muslim, tapi kenapa kamu bisa masuk neraka? Koe onam, maka onam tak singkong ngomongnya. Koe onam, masuk neraka wajar-wajar saja, sebab koe bukan Islam, koe bukan Muslim, tapi kamu orang Islam, Muslim, tetangga Kiai, tapi sama-sama dengan koe masuk neraka. Hanya seorang Kembang Kuning ulah loba omong dicabok sak wae. Cek singko hayat ini tidak bisa coba cabok lantaran di neraka kita sama-sama panas. Lah kumaha eta, Pak? Jadi bisa kumaha geus kitu mah eta. Ai hayat cek singko. Koe orang Islam, koe orang Muslim, tetangga koe kiai-kiai, ustad-ustad, jemaah menakib. Kenapa koe masuk neraka? Cek singko. Koe onam, maka onam dia sing ngopohi di neraka mere. Koe onam masuk neraka wajar-wajar saja. Koe di dunia kayak layak. Terus singko, yang punya pabrik biskuit orang koe, yang punya pabrik salimi orang koe, yang punya pabrik gula orang koe. Umat Islam paling sohol punya pabrik oncom dan tempe yang menimbulkan ketombe. Bener deh kodinya nama. Yang punya pabrik sampo orang-orang koe kene. Waduh, cici. Hanya koe kamu orang masuk neraka, koe onam. Onam dia sih kok ngomong nak. Masuk neraka sebab koe di dunia lihat uang paling banyak. Waduh, mobil paling banyak, rumah tingkat bagus-bagus, istri cantik-cantik. Kamu orang di dunia udah miskin, rumah mau lubuh, istri udah hidung geheng tutung. Judes monyong cerewet deh ini kesrek doang. Waduh, tak bisa kukumah. Cici. Udah bapang kau cabok koi, tidak bisa jebak cabok. Tah tidinya ayah sahabat Kangjeng Ro. Iya penting. Ayah sahabat si Abdul Qadir Jaila. Ayah sahabat guru-guru ur. Kiai kenyapatan rah. Kiai nak masuk surga. Cek malaikat. Hai, kunan udah kerana kiai. Nak surga. Ai endek teu deuk ai teu endek malaikat.
engke heula cenah jak ulah inget kata tangga. Cek abi nu teu ngasuh, inget ka orang Kemang Kuning sok lantaran bentur. Aya. Oh. Sampai ka pelaku lah kutulang lu tuh. Inget bae kula mah ceui. Oh, satu karana teh Oda. Nan aya teh Oda. Aya teh Masito, si Miming Sagala. Teh ana aya. Aya si Mae. Si Kokom Sagala. Si Ning si aya. Si Ici si ge. Aya si eta si Titin. Si Tuti ge. Si Nining aya. Boga teteh kan si Neneng. Ari alona si Nunung pan eta. Mang Jasir aya. Aya Mang Jasrip. Mang Maman aya. Aya Mang Mong. Mang Mod Sagala. Mang Darman aya. Weh, komplit amat terakhir rakyat lurah. Kiai, masya Allah, kemana malaikat? Malaikat itu cinta tetangga kula. Kumaha cek Gusti Allah. Hei malaikat, bacakan zakat kiai. Isfa man arofta. Kiai tulungan. Jaya. Jelema nu anjin kenal. Masya Allah. Delegeun, padahal wah, be, ya kulo urang Kemang Kuning leh. Boga bentur gitu kanteran jangan lah. Dibatinya matak mengpengker hirup kena mahapah. Boga lo emas antarkeun ke Mas Kiai. Supaya dikenal jaga di akhirat. Boga emas puguh antarkeun. Bentur antarkeun ku tukang ngasuh tak kiai setempat heula di dieu. Masya Allah. Taya para hadirin wal hadirat. Ketika Allah nyimpen akal di manusia, bari aya nafsuan, manusia ibadahna bisa mengendalikan akalna dikembalikan, mengendalikan nafsu, nafsuna bisa dikendalikan oleh akal, maka derajatna bakal lebih hebat tibatan malah. Udah jauh-jauh belah dituna nabi para mursalin, komo junjunan alam nabi urang, para hadirin wal hadirat, kabelah dienakeun para sahabat, kabelah dienakeun para tabiin, kabelah dienakeun waliullah. Iyalah diantarana Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani anu sok dibaca geus 2 tahun manakibna ku masyarakat di dieu. Ari kitu eta kiai naon sih manfaatna maca manakib? Eta manakib teh ya para hadirin, urang bae ge lamun di sekolah sejarah mencuk urang teh marah. Maca sejarah urang, sejarah Jenderal Sudirman, sejarah Bung Karno, sejarah Bung Hatta. Benar? Kuat pohara, urang selalu tergugah. Jenderal Sudirman teh ya wali, ya kiai, ya pahlawan. Teu beunang keur ditingker ku Belanda. Mana Sudirman? Mana Sudirman? Padahal mah aya di hareupeun. Teu kadeuleu ku Belanda. Begitu ditanya, "Pak Jenderal, mohon maaf. Kenapa Anda bisa selamat dari tingkaran Belanda?" Apa jawab Jenderal Sudirman? "Pertama, saya dawam wudu. Yang kedua, saya dawam sholat berjamaah." Masya Allah. Rabbana Karim. Tuh, segede Jenderal Sudirman. Mantak ulah leletikan punten bi sanes sosohoreun. Ulah teh sok dawam wudu, hampura. Sebab aya dawam bebenang ngeunaheun. Kahiji emang sunah Rasul, kedua mun aya bikar musa salaman boga wudu. Anu goreng mah gitu ulah gitu. Nu geus kolot manu peot aya eta manu ngorakeun parawan rada geulis atuh tempelkeun bae turah. Jalo make cahaya tuh ngaludu deui atuh. Masya Allah, para hadirin wal hadirat. Iya kadina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Syekh Abdul Qadir mah atuh pohara para hadirin. Bahkan Syekh Abdul Qadir mah ya Allah dicaritakeun dina Tafrijul Khatir manaqib Syekh Abdul Qadir. Wow, saking hebatna eta Syekh Abdul Qadir para hadirin wal hadirat. Bisanya caplak mungkar nakir. Aya jelema mahabbah ka Syekh Abdul Qadir. Monena mahabbah asal manaqib milu. Asal haul Syekh Abdul Qadir meunit kebok. Padahal eta jelema teu nyaona naon. Pokona mah wudu ngan maena masal. Haulan nyedak dur. Haulan di anu Syekh Abdul Qadir ber. Asal aya manaqib dur. Bahkan haul Syekh Abdul Qadir nyumbang sakamampuna. Rabbana Karim. Paeh gancang carita.
ulah antara jalma dorakman atau ngan mahabbah doa itu ngan dorakanna ulah turutan rahya. Begitu ditanya ku Mungkar Nakir, marabbuka, jawabna Abdul Qadir Jilani. Wa ma nabiyuka, Abdul Qadir Jilani. Ai a'ni la a'rifu syai'an illa Abdul Qadir Jilani. Ai mah teh nyaho pangeran malaikat, ai mah teh nyaho nabi malaikat, ai mah nyaho Abdul Qadir. Atuh bingung Mungkar Nakir. Kumaha kir atuh teh nyaho kar cenah. Atuh mah kar kir bae tah. Atuh eueuh be na kita teh mah kitu ada tetep kula bae hayang ngomong nah. Aya kar kir sagala. Eueuh kita teh mah eueuh. Masya Allah, bebeja ka Gusti Allah. Gusti, ayah hamba Gusti ditanya mincula. Urang mana Kemang Koneng? Ditanya ku abdi marrobuka Abdul Qadir, wa mana biuka Abdul Qadir, wa makiblatuka Abdul Qadir. Kumaha Gusti? Cek Allah, siksa. Ya beda anjing cenah, teu akur jeung deung-deung. Waduh. Kakara ke enak digebuk ku Mungkar Nakir. Ngajuguk Syekh Abdul Qadir Jilani. Syekh Abdul Qadir, "Hah, malaikat, tenang dia." Ada ajan saha? Atuh aing Abdul Qadir nang teh nyaho? Dusun Abdul Qadir. Tanya ka aing. Awah na kita naon kitu ana teh ngomong. Lain kepala dusun, Pak. Atuh aing Abdul Qadir, anu tadi ku jelema teh dipanggilan. Aing ieu. Masya Allah, tanya aing wali kutub. Nekang ka dia atuh nek nyiksa jelema, hae kana siksa. Digetak ku Abdul Qadir, atuh teh bukan nak lumpat teh ku Gusti Allah. Pan lumpat teh ku Gusti Allah kunaon? Atuh nek disiksa ngajung ka Abdul Qadir. Nah, siksa bengos aya Abdul Qadir lagi cek Gusti Allah. Dia teu akur. Pertanyaan jeung jawaban. Begitu nek disiksa, nyekel pecut malaikat dirambet ku Abdul Qadir. Sat pecut Mungkar Nakir. Cek Abdul Qadir, "Hei Mungkar Nakir." Cek Abdul Qadir, "Iya pecut kuari geus dileungeun aing. Mun digebukeun kana surga, acur ieu surga. Mun digebukeun kana neraka, acur ieu neraka. Digebukeun kana Lauhil Mahfuz, acur ieu Lauhil Mahfuz. Kuari geus dileungeun aing mun digebukeun ka sia duaan ieu." Atau abdi-abditan lupa. Cek Gusti Allah, kunaon deui bae? Aduh, kami dikepung Abdul Qadir. Ai pecut dirambet Gusti kumanehna. Ya Allah. Rabbana Karim, ku hebat eta karamat Syekh Abdul Qadir. Cek Gusti Allah, geus kasurgakeun Abdul Qadir teh kakasian. Eta kumaha basa kitu wungkul, Pak? Atuh komo ngahadireun macam anakin. Macam anakin mah, Pak, eta teh nyebut-nyebut orang soleh. Bidzikris salihina tatanazzalur rahmah. Kalawan orang nyebut-nyebut jalma anu saroleh tatanazzalur rahmah, maka diturunkan ku Allah rahmat kaya kampung. Bihim tumtarun wa bihim turhamun wa bihim turzakun wa bihim tudfa'u anwa'ul bala. Bek sababiyah cek santri ngasuh. Bek sababiyah bihim ku sabab nyebut-nyebut orang soleh. Masya Allah. Tumtarun orang kembang kuning masih kena di turunan hujan ku Gusti Allah subhanahu. Wabihim turhamun, sabab ku nyebut-nyebut orang soleh turhamun. Ya orang kembang kuning masih kena di rahmatan ku Gusti Allah subhanahu. Wabihim turzakun, sabab nyebut-nyebut orang soleh turzakun. Ya orang kembang kuning masih kena bisa nyararat. Gara-gara nyebut orang soleh, gara-gara aya orang soleh. Masya Allah, pelah di kampung orang nu daek ngesi masjid, anu sok daek ibadah tengah penting hudang mametakeun ampura ka masyarakatna nu teu kanyahoan ku urang. Bahkan hadirin wabihim tudfa'u anwa'ul bala. Sababia ada orang soleh menyebut orang soleh tudfa'u anwa'ul bala.
Orang kembang kuning dijaga tina pancabah, tina sunam, tina gempa bum, angin puting beli, mun hayang selamat tah sebut-sebut. Ai macam manakib, neku Sunda menang ganjaran, neku Jawa menang ganjaran, nek Arab ge teu ngarti menang ganjaran bae. Ngahulang deh kieu teu menang ganjaran bae. Ngadaengkeun manakib. Masya Allah, paladeun ai ulama punten mun di imah jago di amanatan kang ku guru. Ji mun balik di pondok jaga di imah cicing istiqomah. Mun sia can ijazah manakib Syekh Abdul Qadir panggil nu tukang maca Syekh. Abah kula di tahun 75 sampai kuari can eureun. Guru kula ti mulai istiqomah sampai kuari kaladirin sampai kamawatna teu eureun maca manakib Syekh Abdul Qadir manggil anu maca. Kula nurutan cicing di mah tahun 2005 2006 sampai kuari kula tiap malam Salasa di imah kula abah kula malam Jumat ngan bahasa Jawa. Da sekolah teh macana ge. Bahasa Jawa pan lain deui. Jadi aya masuk bahasa Jawa manakib baheula aya. Aya wah. Oh berarti teh guru baheulana. Atuh teu naon kuari aya teh manakib ku Arab leuwih singket ki Jawari Umar tah Syekh Jawari Umarnya. Leuwih singket leuwih ngeunaheun. Ngeunaheun bae maca manakib mah komo di baheula mah. Eta bahasa Jawa eta dinu kula mah malam Salasa eta Kang mun abdi daya acara sok ndengekeun leuwih gireunana. Pan lagu Asmarandana, Damdang Gula, laju nodeta, Sinom, Kinanti, lawan Cinali Tamali, Sumana Dewi Aisyah. Oh, kelar, Anggus. Bener tak? Gitu. Ngata orang pan aya nu maca. Eta maca Syekh gitu bukunya teu kabawa. Poho meureun. Atuh kumaha cenah geus baca pesa mangkuna cenah. Langsung dibaca atuh mah aduh tilu aya meureun 20-an 30-an mah. Barang nu maca poho deui meureun. Lawan Cina teu tamat cek nu hadir Belanda ge lawan bae ulah Cina bae Cina bah. Eta musuh urang pertama Belanda cenah. Waduh. Pupuyang meureun. Nu hadir kesel. Malah naik keburu peuting dak cenah ieu. Lawan Cina dilawan Cina deh. Nah ya, para hadirin. Maka ieu pikeun ngabenteng kampung teh eta ku istighosah, ku manakib Syekh Abdul Qadir, ku surah Yasin, ku sholawat, masyaallah. Ja eta urang kadang-kadang palurah pan eta urang aya di imah masuk sanggup. Bener. Asok ibu maca sholawat, asok paling aya petir aya gelap. Buritan jeleger Allah bersama alaihi Muhammad. Aya salawat anu mana bae aya geus kolot ke maulana panjang-panjang nu pendek bae bahkan cek Habib Abdullah Al-Haddad di akhir zaman nu bakal ngamanfaatan ka awak urang selain Quran ucapan teh hiji kasratul istighfar, nu kadua kasratus sholawat. Hiji lobakeun maca istighfar, dua lobakeun maca salawat. Ari ngalobakeun istighfar hayang dihampura dok. Osok maca istighfar. Osok mun salaki teu gablek duit. Katarak Pak tuh coba minta duit eueuh mah beak ieu kamari keneh kan balik di gunung. Eueuh mah beak ku mamah kabeh. Biar aku bawa teh jasa teu mah astagfirullahalazim. Ini gede maca istighfar. Mantap muga-muga salakina teu gablek duit bae. Supaya unggal poe maca istighfar teureun. Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah. Masya Allah nu kadua lobakeun maca salawat. Jalma maca salawat sakali dibalas ku Allah 10 untung. Nu maca untung ge. Maca sholawat 10 ku Allah dibayar syarat. Jalma maca sholawat 100 dibalas ku Allah 1000. Jalma sapoe sapeting maca sholawat 1000 hakun 'alallah alla yu'adzibahu. Hak ka Gusti Allah moal kudu nyiksa ka eta jelema. Masya Allah. Antak lobakeun maca sholawat. Quran mah geus lelol, huntu geus permisi teu bebeja acan. Sarroy ya rosayor rayo.
Terus sholat iya nggak salawat aja yang nah iya musola masjidnya di mana Pak Lurah? Tuh itu masjid napa itu tah kudu nama eta urang teh wiridan aya tas magrib ulah ditinggalkeun kunaon eta ulama nita wiridan tas magrib nya kabeh ge bagus tos salat doa komo tiap waktu mah minimal 2 waktu tos magrib aja tos subuh maksudna tas magrib jeung ngajaga urang ti magrib ka subuh subuh jeung ngajaga ti subuh urang ka magrib kitu nu wiridan penting jeung ngajaga penting nu wiridan subuh isuk jeung ngajaga ber eta intina. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi min jami'il ma'asi wa dzunub. Baca kurang 5 kali. La ilaha illallah wa la syarika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli syai'in. Ini apa sih qadir nama? Ayeuna maca 10, ayeuna maca 7, ayeuna maca 5, ayeuna maca 3, ayeuna tilok maca udah kemang kuning tanu tilok maca. Allahumma ajirni minan nar baca 7. Pana yang ngomong pala linter kabehani Allah ma'ajirni minan nari Allah Gusti jauhkeun abdi tina seuneu jauhkeun abdi tina seuneu aya rokok dikenyotan bae anteukeun eta kabewir talal terus bae ngarokok mencak ulah ge ngarokok mantap kula mah ngarokokna make sangklong make solotrong kula tara rokok makruh nah mantap kula mah jauh kana biwir kitu ngajauhan makruh kula mah mantap make solotrong terus ngarokok mah justru ciri lalaki nu wanian eta tah celaki nu ngarokok hidup nu ngarokok atuh cek sasia modar lah wanian tah ngarokok mah hiji wani ngahutang untuk bogat ya 2 atuh wani mentarah ka ditu nama 3 atuh wani nyokot ka bitoha minantu edan karokoro bitoha beak digaros aku minantu untuk geblek begitu mah nah Allah majirin dan baca 7 Allahumma antas wa mingkas wa ilaika yaudus lah nyaona karena daun salam doang ieu segana tukang ngudu kabeh urang dieu laju baca kadituna laqad ja'akum terus kadituna baca alam nasra baca qul falak binas wa ila hukum sampai kadituna amanah rasul sampai tulijul laila fin nahari wa tulijun nahara wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal wa tarzuqu man tasya'u bighairi nah sampai dinya tah pada ieu tadi udah pikir ku ulama. Ieu ayat nu tadi tah tulijul laila fin nahar. Eta kieu gara-garana. Hayang kurang dia maotna mawa nyandak iman Islam hayang. Nah, Kangjeng Nabiullah Khadir kitu asbabul wurudna ieu teh. Kangjeng Nabiullah Khadir naros ka Rasulullah. Punten Rasul aya naon Khadir? Cek Rasulullah Nabi Khadir aya naon? Coba carioskeun ka abdi. Bedakeun naon hiji wiridan, naon hiji amalan anu ngayakinkeun jelema bila mana dawam ieu wiridan maotna teu mangmang deui mawa iman Islam. Coba Rasul pambedakeun. Cek Rasul Khadir atuh teu terang. Kula ge kedana Rasulullah ka malaikat Jibril. Tapi ani ayana teu tolibin aya tah. Eta caritana. Ayana. Masyaallah pala hadirin sadayana. Atuh teu terang cek Rasulullah cenah Khadir ieu kuduna Rasul ka Jibril. Rasul naras ka Jibril, punten Jibril. Pangbedakeun ka kaula naon hiji wiridan nu bakal jelas teu mangmang deui jelema maot nyandak iman Islam. Cek Jibril Muhammad abdi kita terang kaula ge kedana Rasulullah ka Rabbul Izzati ka Allah. Lapor Jibril, Gusti, kakasih anjeun Muhammad Habibur Rabbil Alamin. Naros ka abdi. Naon cenah ge hiji amalan, hiji wiridan, hiji kalimat anu bakal jelas eta jelema maotna teh teu mangmang deui mawa iman cek Gusti Allah Jibril bedakeun ka Muhammad sing sahabat jalmana maca ayat syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illa huwal azizul inna dina indallahil Islam qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir sampai tulijul laila fin nahar sampai bi ghairi hisab eta jelema lamun dawam tiap tos salat maca nu eta geus mang-mang moal mang-mang deui maotna pasti bakal nyandak iman is masyaallah para hadirin wal hadirat kitu. Karena kau mau diteruskan mah make maca tasbih ilahi ya rabbi subhanaka subhanallah maca subhanallah 33 subhanallah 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 ulah kanjang-kanjang ka mana kitu
di makot mereka semlah tuh bener tuh ganjang semloh kali itu nanti Allah apa kamu diganjangkan mulai endah Allah berlok rah diganjar kiai atau nyawa aja berlok baru-baru diganjar belum pakai hese dan dirinya muji la ilah lamun muji kieu mun boyor kieu la ilaha illallah hakna patah kieu mun cepat ulah la ilaha illallah ulah bagus nama kuduna la ilaha illallah sukun la ilaha illallah arti kabeh kudu jeung ilmu na eta ngileug gitu Otur kakak tuh mana kaget, beledak di manto, mau beres eta. Nanti be pundung, pada kuna ada pundung nih, bengap cina cerihain. Gara-gara manaki bana ini jadi. Oh, mulai endah eta awas. Nanti aku langsung kadek-kadek teuing. Muji la ilaha illallah. Eta sarebu cina manaki jangan mujina. Masya Allah. Eta la ilaha hisnun minas syaitan. Benteng tina jurik. Tina sagala-gala eta la ilaha. Asa kurang dia maca la ilaha illallah. Asa keur moe pare pakainya kana kotok. Eta keur moe pare dikoreh pare nu kotok. La ilaha illallah. Sia kotok. Teu cuma cengir nutuk harang gadah. Mantak bapak ulah waka turun ti pangsolatan muncan beres salat is. Itu ibu-ibu ge sarua nu teu boga anak leutik ulah waka turun ti pangsolatan muncan beres salat is bisa masyaallah bahkan jaga di kiamat dengekeun bawa balik ke imah ieu oleh-oleh dikuring. Jaga di kiamat aya 3 rombongan. Nu kahiji rombongan pertama beungeutna kasyamsi bagaikan matahari. Ditanya ku umat, "Mang, teteh, mamang, ari mamang ieu pohara amat beungeut meuni hurung, ruhai. Meuni pohara teh kos panon poe, naon tu amal mamang baheula di alam dunia?" Jeung teteh, "Oh, jawab eta jelema duaan salaki jeung pamajikan, kula mah keur waktu di alam dunia ketika 5 menit deui ka waktu salat atawa 10 menit deui ka waktu salat, kula mah geus boga wudu nya geus cicing di tempat Nah, beda setik awas ya. Jadi ieu marah can boga can asup waktu geus boga wudu cicing di tempat mun ibu-ibu cicing di pangsolatan, mun lalaki cicing di musola atawa di mas beungeut na jaga kosmanan poe. Nu kadua aya para hadirin wal hadirat, beungeutna teh kal badri, bagaikan bulan purnama. Ditanya deui Mang, ari mamang ieu banget kos bulan kurang meniru hai kieu naon tu amalan mamang baheula? Kula mah baheula teh Masya Allah keur waktu di alam dunyana kula mah ketika datang waktu salat geus boga wudu ngan can cicing di tempat Nah, beda saeutik teu? Beda saeutik teu? Beda. Nu katilu aya jelema kawakib banget takos bintang, Masya Allah. Atau indah bintang di langit. Lamun tanggal 28, 27 mah bener teu? Waduh, Mang, ditanya deh ku umat, ai mamang ku pohara-pohara teuing atuh. Ieu pohara banget ya, kos bintang naon ganjaran mamang baheula di alam dunia. Oh, kula mah baheula teh mun datang waktu salat akurah kadege ilmu nara terus kadege tabeuhna rakyat lurah na bedug sakadae kilo kadege batur tabuh dulu atuh aki-aki goyang kabeh jadi kula mah lamun datang waktu salat langsung kacai ngalaut gitu. Masya Allah banget aja ada kos bentang. Nu kaopat rah aya golongan banget nak kal bujur panci. Cek umat aya anjeun urang mana kembang kuning. Tetangga lurah, daulur misang.
Kapan ya banget meniganek? Doang bujur panci. Oh, kami mah kieu lamun datang waktu salat teu coba dileuweung. Kami mah mun datang waktu salat kana ka molor. Tah jaga beungeut nakal bujur panci. Kos banget bujur pan. Hideung ta putih. Geuneup. Keding. Tutung. Ngan papunten mun pamajikan hideung kula sok disebut. Mun dak ngahormat pasti mana Hajar Aswad? Pan indah. Ieu mah masuk eueuh adab brah. Naon pamajikan hideung ti mana bae dia geheng. Astagfirullah. Atuh pamajikan geus nyengek tos di warung, kanjut laher. Kitu. Ka mawa tungtungna eta. Masyaallah, la ilaha illallah. Enak eta gituan. Sambil ada kedua. Yang sabar aja. Ayo. Lah, kemana terus lah. Kalau terus buka ayo mah. Ayo kore di sahur, ayo tadi sahur harang jadah tuh. Kamu teka hati lah. Atau lah saya kita nabisin nyawa. Kita balikkan, kusuwalkan, bengkel. Kamu teka hati jangan aneh. Terus terang. Insya Allah lurah lemburut nang kada sana tarak. Hah? Juga Laya Jaya. Udah terus kenal aja kan itu nanti. Juga Laya. Juga lah. Jaya Opanira. Mudah-mudahan Jaya terus rah, amin. Harapan. Terus rahnya 2 menit deh. Ibu gitu tak terus orang wiridan, beres wiridan didinya nu tadi muji ngadoa, imam nu ngadoa orang nu ngaminan. Beres eta orang langsung salat sunah ba'da maghrib. Nungguan isya ulah balik nek balik nyatu geus tadi haram jadah doang. Mamang ustad lain kiai lain, ustad olam jeung kiai boga kewajiban makahan eta di imahna. Ayo urang. Ibu ge nu teu boga anak leutik nungguan isya ulah bakal turun. Macam-macam la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal. Kok mau cicing di masjid mah itikaf di masjid, macam-macam salawat teu bisa kiai atau macam-macam bismillah, buku teu bisa kiai polototan ku dia sajadah kunaon. Menang ganjaran teh insyaallah. Itu tebegu kieu tebegu. Tidinya tah bedug Isa. Nu adan waya narah budak orang. Engke mak kulurah ieu, panitia manakib, ieu guru manakib, engke bayakeun lomba adan. Engke mangke lamun nek penutupan pengajian ayakeun lomba adan, ayakeun lomba maraba, ayakeun lomba naon sadesa bagus. Nyambut Ramadan. Supaya silaturahmina urang hatina terus. Eta adan ulah gagabah. Ieu mah aki nu adan nyiksa batur. Kudu pemuda. Aya pemuda kenceng keneh pan bener teu? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Atuh Ustaz ombionan. Kok ditimbris tah. Ngindangan saurananya. Lapatan gelap saleser. Ambiar kata. Eta suarana leutik gede leutik sudah mah leutik saurana orang yang diome-ome mikna. Ayo bisa teman. Asal jauh leutik atuh. Asal deket gede atuh. Murid kula ya mana? Ibu hayang boga minantu doang Ustaz Romli. Hayang teh. Atuh pulung be manehna. Nahan teh kudu ngamodalan deui. Bae sanes kieu. Wa idza qamu moal lain unu nyawer itu hayang. Ada nyawer gitu. Moal terus. Orang gak ada si RT di lomaan sih. Tuh gak duit. Gak ada ikut kusi pemajikan tuh. Jadi rame gitu Kemang Kuning lah. Terus
Atau pula kayaknya orang sih mana hafal pula kokorian atau itu makori makuru gitu. Wa idza qamu ada kayak gitu pasat gue. Rabbana wa taqabbal kalau sok ngadek RT haram jadak ngadek aing dong nasi sediannya ya RT bisa henteu wa idza qamu ila sholati qamu kusala 15 juta sejarah keluarkan karena di dia terus dobioanan 25 juta lah tapi imam 15 juta ge eta tidur doang ati panitia tuh lain deui panitia mah karena jadah doang nah adzan pemuda kenceng kena suarana Allahu akbar Allahu akbar pan aki-aki kesumanget cek aki-aki ngeunal nama dak wadan saya mana peci aing guep baju aing mana gep celana aing mana gep leumpang ka masjid teu make celana kabeh nang sali tak-tak masyaallah barang datang ke masjid ngeunaheun jeung ngeunaheun sabaraha sia teh ngeunah-ngeunaheun tah bujur ka mana nang hideung black opal loh black opal kali mah ya sia mahal udah benak ora imah budak kembang kuning tam adan kota tamat-tamat kenceng saurana nama hayya 'ala shalah akbar cek RT paling akbar deh tadi cenah jangan la ilaha illallah kepangi hasana ieu teh kalau masih datang ke wah la ilaha illallah iya masyaallah awas pemuda aya kan urang kembang kuning rah nu kawin jeung urang Paneglang imah deket mushola mau dibejakeun ku aing begitu datang ke itu meren metoana aja di mana dekat musola metoana sok ada jangan dia mohon bah ujang orang kembang kuning mohon abdi tetangga kiai oh dekat kang asuh mohon ka abah dia tapi eta beda dia caket abdi mah oh mohon nya yuk aceng bisa dan kembang kuning bah nggak pati-pati kawin dong atau nggak pati-pati kawin aing geus kimem kuring biasana abah ceng dengan abah kuring ke sekolah ge lah cenah kebetulan boga minantu aceng bisa adzan geus kuring mah abah nu bedu aceng nu adzan oke Pak tabah ku metode bedu tolong kembang kuning tabah belum nak geblek kembang kuning ngetohanara napager ge gara kebangsat minantu aing nek adam cenah bangsat nyebutna ge aing syukur minantu nek ada ka bangsat nyebutna babe nyebutna ge adam pancing eta minantu na saurana aing ada teu kadekeun batur mah teh masih eta Allahu akbar Allahu akbar bar eta metohana kuat parkir deui langsung nama beduk atau masyarakat datang kabeh mang cenah aya naon cenah ieu minantu aing ngajakeun lebaran tuh asrah haram jadah doang kalau ngisikin rah haram jadah doang ya nah udah enggak benteng benar mata penting ya Iman ada aki-aki, waduh. Ibu. Ayalah salah. Kadang kurang ngasudak peteng sanu lepas ya betul. Waduh, udah berarti ngajak kelayakan peteng lepas. Ayo. Nah, hei. Ulah dianggap en. Beres Isya sholat badiah
nggak sholat bisa berjamaah pada Isya terus sambung kuitir. Iya mah ayah beda kuitir bulan puasa. Iya mun taraweh tadi. Ayah deh taraweh asli di Kembang Kuning mulai kebiasaan ya. Taraweh sok milih imam goncang bae. Awas mah ade atuh kacang teh ulah ya imam. Ih. Mah ade. Ya wakaf teh ya mata kudu digurukeun. Ngaji Quran teh ngaji paling gati. Kula bagi belajar ngaji qiraat ka ahli qiraat eta kan. Patah 2 minggu kuring teu mancat-mancat. Pan ngaji mata ahli qiraat mah kabeh darah tinggi aing getakan murid bae. Ataupun qiraat mah ngaji beda jeung ngaji kitab. Ngaji qiraat mah sistemna sarogan kudu talaki syaratna. Papahareup guru jeung murid teu sah. Ngaji qiraat di dieu kiaina di ditu guruna teu sah. Kudu papahareup kadeuleu unyam nabi wir guru. Kudu kitu kula cek guru. Dalakan banget abah. Kieu to. Dalakan bibirna. Kebetulan kula sampai aya bangun kebo rah. Ain cek kiai. Ain mah cek di huruf halak. Ain kurang medok. Ain cek mainna oe. Itu cerot oe coba bawa. Oe segala macam cek dia. Nasiarah adalah ampun Masya Allah ih gagah apa eta ih kayak gitu Quran lamun eta kumaha kitu mata kata di Jawa Timur Jawa Tengah wajib imamna kata Al-Quran hati-hati mun urang Jawa jarak ke Jawa Timur jarak ke Jawa Tengah ulah sok cicing ibudeun imam ulah pernah ka isina pernah dina abi kan abi tahun 98 cing guru jarak itu ge ka Jawa Timur Jawa Tengah 40 poe minimal 2 bulan setengah kuring sholat di Gersik di Ampel ulah dibudeun imam Masya Allah beres sholat di toel ku DKM sini mas ada apa sampean tahfidz Quran hafal Quran ih cek aing atuh henteu aing teu kata Al-Quran teh nah gitu kunaon loh sampean berani di belakang imam tuh emang kenapa mas di sini orang yang di belakang imam harus hafal Quran. Emang kenapa? Imam kalau lupa, siapa yang beritahu? Benar. Ya Allah, Rabbana Karim. Tidinya aing tayang-ayang deui gitu. Makanya gula 5 poin di asal gula diburi begitu. Ya bisa ditegur deui gula ku DKM. Benar. Benar sih. Lamun urang ayeuna imam poho, lamun imam maca ayat bulak-balik 3 kali eta ciri hayang di mejaan poho imam. Ngaranna ge jelema. Wah, salat Jumat teh ya. Masya Allah. Baca sabihis mangani. Allahu Akbar. Sabihis marabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Sanukri poho. Sanukri aya barisan katilu. Langsung balik sanukri. Cek tetanggana, "Kri, kunaon sia balik?" Pancen anggeus tah yang aing salat di absen gitu ieu. Karak mangga aing cenah. Si Husein ge RT tadi omong-omong cenah. Aing buat 3 kali di absen teh hayang aing begini. Aya sanukri di dia. Ulah ka balik kri can beres ya urusan ya. Tarah kitu. Bisa orang ngebeja bener teh. Ah gedeng deui ya bulan puasa. Imam milih imam nu gajan sedang bae. Mun diwakaf kieu ya, mun diwasol gitu. Bagus sih diwasol kieu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Cukup di salat Isya sampai beres tarawih 1 jam cukup. Sedang gancang teuing teu, lambat teuing. Lambat teuing makruh. Imam kudu nyaho, mata kudu ngarti eta. Naon sebabna? Ieu diburi ya. Pan mah aya nu dia teu hulu langsung pake hayang ngisi. Kudu paham. Ya teu ngora kabeh. Bener. Bener teh? Awas ya ada bulan puasa. Made, siapkeun bilangna, siapkeun imamna. Nu sedang bae. Atuh lama teh ulah bisa terus imam tarawih. Bismillahirrahmanirrahim. Teu muda deuk. Angkot ngetem di Sasinga. Waladdallin RT jahil angel.
geblek sia teh tolol. Imam marah mana dikitukeun. Bismillahirrahmanirrahim Yasin, Allahu Akbar ngahuleng bekabehan. Teu bisa maca Fatihah. Ieu mah hayu gua jeung mereka. Bismillahirrahmanirrahim. Dan stay ke tengah-tengah do penting awalan bolin cenah kan. Sabab eta markas anin mah di dinya. Waktu kiber Allah bismillahirrahmanirrahim. Amin. Pemain malam pertama pemuda, woi doang nuheueuh, woi tarawih, doang malam pertama. Waktu harus Allahu Akbar, sami Allah, liman hamidah, Allahu Akbar, ya Allah, tiu berarti yang tengah sholat mantap. Ayah sih di gitu RT diketik sekolah dalam jadah doang. Aku kuat amprekan, ya Allah, Allah Akbar, Allah Akbar. Pemuda kuat, jajan laki-laki. Buka puasa ngakan rujak cangkaleng 2 mangkok, kolak tapai 2 muk, dihanten gogodoh beak 2 gejloh, hanten digemblong 2 geblek, diembat tahu sumedang 2 korosok, dihanten tarawih ngebut orolo udah keluar kabeh. Balik di masjid golongan goloyong, cek icuna abah kunaon, aduh abah mabok tarawih, astagfirullah. Aya bejana ya 2018, 2030, 2020 hiji mabok tarawih. Orang imamna alabatannya udah kanjeng edan. Sedang baik, bu, ulah sedih nalagaan. Oh, teh ibu-ibu. Odah. Sian taraweh tungguan kedeng itu. Kepal memang dan si itu ditungguan leumpang teh manehna. Pernah datang ke itu, bari si itu mah geus mulai. Ke salat Isya. Datang ka dinya. Terus odah, tolol sia. Ketika salat kieu diomongan. Aing tadi tungguan aing misalkan anak heula. Saya mentinggal kebutuhan mah cenah teu solider kalau baturan. Atuh betul bisa ngomong sih itu kieu teh keur salat. Aing tinggalun be aing cenah. Allah, geus asa sakali deui cenah. Ieu betul cici. Aing kuring sabaraha rakaat. Ngomong mah henteu, make kode. Atuh kumaha tadi na tarawih kayak gituannya. Aing mah aneh, tak ibu-ibu. Nak bulan puasa nah adanya, nah adanya, nak ada tarawehna tamatkeun, laju maca Qur'ana, mun bisa mahatamkeun, gitu. Maca shalawatna seureurkeun, Robbana Karim, masyaallah sedekahna, urang tergaduh, tetangga fakir miskin ayo, urang masyaallah. Ieu mah bulan puasa teh bulan beuleman dosa, Pak. Ieu mah Kang itu dipikirkeun bulan puasa teh ya. Nu dipikirkeun daging. 2 baju. Mae, anak cek yuyun sia. Ada sia geus beli baju. Enggeus, aing mah kamari di Bogor, jangke 50 posan lieur, cek salaki ge. Enggeus ya, enggeus, bali aing berdua setel. Warna cenah hejo, hiji hejo na hejo leho. Hiji deui cenah hejo conge. Astagfirullahaladzim. Ari sia yuyun geus beli aing enggeus. Aing mah ti itu ti Livok Karawaci. Aing ge 2 setel kan aing warna kuning, hiji kuning gading, hiji kuning tai jeung nu dipikirkeun teh eta. Lain tah maca Quran, lain tah tarawih, lain tah aing sabaraha ribu ieu maca salawat. Sabaraha kali aing maca Quran hatamna, gampang atuh eta mah, atuh salawat jeung istighfar. Nu dipikirkeun pikueheun. Bener. Kumaha teh 3 poe deui? Itah, ana cenah ana. Coba ini kacang sia, kue kacang teh pada atap kulaya. Malah pada dulu kacang, sering asaan segala. Atau ulah curiga. Masih ate haram jana sia, beres ya urusannya. Pada urusan ini, anak kacang sia meniliat ya, gue cenah yang kurang poe lah cenah. Lalu anu sia cenah odah, menitutung. Gua aing tina ketika tinggalan anak ngising gua itu kabalikeun teh cenah. Untung deui be kacang aing astagfirullah la ilaha illallah. Alah padeuleun kue kacang deui eta. Endek lebaran teh. Ya Allah, nu saurang kesini biji katapan kok sampai kecoklat ngai jeung daki sih. Teh lu coba cengir si Aici. Eta kitu. Teu dipikirkeun ku urang hadirin. Nu dipikirkeun teh meuli baju. Aduh,
Nanti. Hah? Meli tiung, meli baju, meli iya, meli itu. Tadi pikir guys, ternyata memutus hari ini jadi mas. Engke malam takbiran ulah sok dibiasakan tak lalu tikrah di masjid. Pamudana panggil dua pede. Kan dia siap cek lurah per RT. Siap tak? Ku RT kan siapa? RT kan pejabat terakhir di desa, benar? Hei, bapak-bapak orang, bener tuh kan? Udah tuh kami kios selalu. Ada RT nu mantak loba tarorek mah wajar lah. Setelah mun raskin turun, eta teu meunang torek dicari keundeun be. Jadi akhirnya loba nu bararudeg RT mah. Ha. Ibu yang keadipan teh meunang karunya kurang masuk. Kurang goreng sangka ibu ka RT. Mun eueuh nyana saja pada ngurus KTP si aya bener. Bener tak? Ih, RT karunya, kudu dijatah karunya. Ulah mah paling bager. Pamajikan kula kamari lah. Di ka dia aya nami. Ieu cenah panek lebaran terus kunaon? Ka pamajikan aing geus beli baju. Aneh bikang mata kuring itu kan. Aya nami. Atuh can ke macenah bulan kosala lieur. Ya abi ngaji bae. Heeh. Atuh heeh, jauh mege embung cenah seruang ngaji pan pasaran yang beurang santri. Terus kuring bae beli bajuna. Heuh tuh cek kuring. Aju gara hitung mainna. Cek mainna kami dua. Ulah cicing nih, cek ulah. Lain sieun tah ka majikan. Isin. Orangnya. Kita majikan lu nanti majikan lagi digetak pabuah aku lagi ada. Rahasia umum lah. Nanti mi anak 5, 2 sewang. Jumlah seberapa? Manehna 2, anak kula 5, anak kula 10, berarti 12. Terus ada mi umi pan umi kuring kene, umi manehna kene. Umi di ditu hiji di deja, umi hiji 2 seberapa? 15 aja 14. Terus itu pun tuh merebot masjid. Seberaha anak lah 3. Ya Allah, seberapa? Yang mana di sewang 5 19. Masya Allah. Atau itu cina mang itu satu cinta itu yatim lah cina genap. Yang mana ini udah hiji 7 dalam 19 yang 7 seberapa? 2 genap. Terus mana anak kuat tuh cina injuna 12. Saya RT sekalian. Menipu yang jumlah jam tak kadang-kadang bager lah. Cocok kuring ge. Santri penuh di imah aya opatan nih sasetel sewang. Sekolah heuhnya. Pokoknya jumlah jamnya tak 48 setel. Seberapa duit itu kan? Tah. Jumlah jamnya 18,5 juta. Kita cek pamajikan. Di mana ya abi duitna? Ka ayeuna ka Kemang Kuning heula kudu di KTP. Ya aya lurah jeung RT lah gitu. Ieu teh ilahnya mah ngobrol lah muter kata. Atun teu sakitu nya paling bantu setengah-setengahna atuh kumaha atuh. Mana saya panitia haram jaga teh. Ini bikin baju bayar baju. Masya Allah, geus udah baju. Lobakeun maca salah. Yang paling coba pak dia terkadang kita bedung teu kajauhan kutang leutik tina kudung teh. Salah kena kadangnya ku aing gengan ku aing meleng kitu kadangnya teu kabedak teu kaudak. Nah, eta mah nomor 30. Oke, malam takbir, deui ganjaran paling gede malam takbir ngucapkeun takbiran Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar walillah. Dalekeun ka guruna ka ustad tanyakeun sok sebut-sebutna. Ieu masuk aya pan. Allahu Akbar, Allahu Akbar segala. Lalu di masjid bakal leutik. Nanaeunan. Ning balalener. Pamuda kuduna minimal 1 jam 2 jam. Ya, sampai jam 12 daripada sampai ka subuh sia kamoloran ka ditu teu salah subuh. Di kuring mah teu meunang, cukup sampai jam 12 takbir. Tidak boleh dalam masjid. Sabab budak leutik sok lalagaan. Sering baleduk aqua, sering baleduk cangkang jeruk. Pamudana aleueuh nu kolot komo, budak leutik be nu takbiran. Beureut teu balaler teh.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Udin jore, tak udin jore, masa peker coba sebentar deh. Astagfirullahaladzim. Awah budak letih sampai jam 10 tah. Tinggal mepan kalau cek aki-aki cek beberapa kosakuan. Dari amat masih durang. Kamarana kita pemuda awas cenah ngararanjang goblok sia. Lain talakbiran kalah ngararanjang sarua kerja keraing cenah keur ngora kitu. Kajeng aing keur ngora kitu tungtuna pan wala rehe urang isi di kalemu dieu ke Mangkuningna ka dituna. Ieu ke Mangkuning itu Lebak Kuning. Lebak Kuning. Oh isinya kalau Lebak Kuning budak. Aki-aki aya opatan urang takbiran ieu sakuatan bae atuh aing. Takbiran maaf lain ngahina ka aki-akinya. Hampura ieu mapan atuh keren meraktekeun ieu mah hampuranya. Pan atuh pan aki-aki mah saorana doang batu batai kurang setrum teh goloyong. Datang ka masjid. Ayo bisa gerak cek atuh sia nu wae apa wae, anya nuturkeun wae. Takbiran men. Maaf lain ngahina keun nya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah.